orang diberi nikmat ayat syukur. Ketika seseorang sudah beristiqomah menyatakan diri bahwa pangeran Allah, maka itu nage kangjeng Nabi kemagahan para sahabat yang diberi ilmu langsung. Itu sholat solo kamar itu muni. Jadi wawasan belakangan, keilmuan belakangan. Kangjeng Nabi mengajar, kemudian itu para malaikat para lintar, hafalan para luas. Lamun kumanya, jelema anu bersih hatena, bersih pikiranna, komo kangjeng Nabi. Ketika satu kata bahkan kangjeng Nabi teh layan dituangil hawa in wa ila wahyu. Setiap anu diucapkan kumaha lain tina hawa nafsu. Urang mah kadang-kadang mikiran ya kumaha omongannya supaya dipikir resep tuh orang, kumaha omongan supaya dipengerti tuh orang. Orang mikir kumaha carana, pakai motor itu kangjeng Nabi mah cek Allah sampai itu. Setiap kata anu kaluar tina mulut teh wahyu. Setiap huruf anu kaluar tina mulut teh dibimbing cahaya. Akan nempel lagi kan hati kana para sahabat pang. Ibarat lamun kilometer teh mah di hati masih waswas. Langsung tidak kilometer para sahabat. Terus para sahabat hafalanna cara luas. Urang mah ayeuna masih kena make hawa. Lihatina ketika orang dina Quran wa may yu'ta hikmatan faqad utiya khairan katsiran. Barang siapa yang diberi hikmah, kembali ini kepada hikmah. Barang siapa yang diberi hikmah, maka dia sungguh diberi sebuah kebaikan yang sangat besar. Khairan katsiran teh artinya hikmah mah urang mah kalimat sederhana ketika orang belajar hati dina minimal tadi teh niatan diajar sobat kan. Diajar sobat, diajar istighfar Allah Subhanahu wa taala, nobatan segala kesalahan ngairin Allah, dina ngalawat dan kewajiban, dina daya kena ngalakukan kesalahan yang dilarang Allah. Jadi itu perbandingan ulama tasawuf dina mina usanaya ayat. Eta perbandingan la ilaha illallah jeung istighfar. Lamun istighfar ngebersihan dosa orang teh jika orang ngebersihan diri seeng ku sabun bersih. Tapi lamun urang ngabersihan hati maka la ilaha illallah diibaratkeun jika ngabersihan diri seeng ku besi. Mang menulis coba. Itu istighfar urang dipakai, zikir dipakai, sholawat dipakai. Jadi urang ulah ngabanding-bandingkeun apa? Pernah ada ngaharupan dua ustaz anu berdebat antara la ilaha illallah dengan sholat. Mana anu lebih afdal? Nusuk hidup, kalau mending sholawat, nusuk hidup, kalau mending la ilaha illallah. Dia orang teh lamun boga kalakuan teh selalu gitu tak, selalu diidentikeun jeung organisasi jeung kelompok. Kelompok anu sok la ilaha illallah merasa pang la ilaha illallah. Kelompok anu sok maca sholawatna. Padahal tirikunya itu lain tah dipisah-pisah. Ayeuna kieu ya, lamun urang papanggih jeung kangjeng Nabi. Karena saya suku kangjeng Nabi teh Allah. Lamun urang papanggih jeung Allah, suku maka saha? Saha anu menjadi pelantara orang yang makana Allah. Lamun urang gara-gara kangjeng Nabi urang makana Allah. Bae itu nanti gara-gara Allah orang ditepungin ya kangjeng Nabi. Itu bisa dipisah. Jadi bisa dipisahkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tidak terpisahkan. Mentaknya sekali lagi ya penambahan wawasan dan perubahan. Kadang-kadang orang tadi tidak pemahaman awam seringkali ya pembahasan anu terpisah-pisahkan antara syariat, tarekat, hakikat. Dipisah-pisah. Jadi padahal di dunia satu kesatuan anu terpisahkan. Syariat kurang Imam Syafi'i ngagambarkeun syariat teh parku kapal cai. Terus ngagambarkeun lautan teh jadi naon? Ngagambarkeun tarekat teh kan tarekat teh kana lautan. Terus ngagambarkeun hakikat sebagai intan mutiara anu tersimpan di dalam lautan. Kumaha urang ngayang-hayang panggih jeung intan mutiara anu di dalam lautan jalankeun ka prana. Cek Imam Syafi'i dari yang ari hayang kana inten sina ari sayina dina ari kapal di darat di darat. Jadi secara umum thariqat itu yang ngajalankeun naon anu aya dina syariat itulah thariqat.
secara umum pengertian toriko apa yang menjalankan apa yang di dalam syariat itulah toriko. Orang bersolat, orang bersolat sunnah, orang bersolat wajib, orang berpuasa sunnah, orang berpuasa itulah toriko. Cuma secara khusus memang pengertian toriko ayat-ayat itu misalnya ada ulang dan lebih kalinya dan mulai bedanya gitu ya. Ulah diasumsikan, ulah disalah artikan bahwa torikot itu kudu gancang baik, kudu beras baik. Gancang jeung berasnya hanya sekedar metode. Dikir bedasnya hanya sekedar metode. Cek guru torikot pikeun urang anu awam bedas teh wajib. Anu tujuanna nyingkirkeun sagala potir anu aya dina otak urang kan tidak ada urang. Ingat kana kabogoh singkirkeun la ilaha illallah gitu. Ingat kana kabogoh singkirkeun la ilaha illallah. Supaya orang fokus gitu. Jadi aya memang anu membuat beda gitu. Mangga hiji di antarana talqin anu membuat beda zikir orang tarekat. Anu kedua robito teh silsilah dulu dina guru ulang sampai ke itu sampai ke Tuhan sampai ke kanjeng Nabi. Loba toriko anu sanadna anu kana Sayyidina Ali, Siti Fatimah anu ka kanjeng Nabi dulu langsung dari anu kana Salman Al-Farisi ayat anu kana Abu Bakar Siddiq biasanya zikirna zikir kopi dan naksabandi sanadna kadinya. Jadi masing-masing sahabat itu punya periwayatan beda-beda dalam zikir. Kita cara khusus bikin. Jadi itu ya bagian tina hikmah, bahkan hikmah yang sempurna adalah ucapan la ilaha sebabna li anal abda yartaqi biha ila hadratil kursi itu. Karena seorang hamba bisa naik dengan meyakinkan lafaz la ilaha illallah ila hadratil kursi itu. Orang tanya naon eta kana hadratil kursi. Hadratil kursi itu hiji tempat, namun dibilang tempat yang jadi ya alam yang lamun jero teuing ulah eta teh gimana ulah ngobrol bae itu nambah wawasan bagus. Jadi alam teh jagat raya aya alamul mulki, alam anu katinggal ku urang alam dunia, alam mulki anu disebut. Aya alam malakut. Alam malakut teh saluruhna dina alam ieu. Bisa jadi alam arwah. Aya alam jabarut, aya alam lembut. Alam malakut, alamna para malaikat, alam arwah urang. Aya luhur dirinya alam jabarut. Ketika seseorang sudah berhasil mensucikan dirinya, mensucikan hatena, maka anu disebut suluk dina istilah Jawa eta ngadidiku memperjalankan tubuh orang supaya nyampe kadinya tah. Maka orang-orang seorang ada yang istilah ahli wusul anu jelema geus datang ka Allah. Lain berhadapan dengan Allah kieu. Lain paharep-harep dengan Allah kieu bae. Kayak orang tahu kita ngabahas eta. Artina ciri lamun jelema geus nyampe kana tahapan eta, kesadaran hatena teh geus nepi kana level bahwa mana selalu diperhatikan ku Allah. Asa ditinggalikeun ku Allah. Selalu Allah teh dilibatkan karena merasa terlibat karena dilibatkan ku Allah dina sagala macam kelakuan asa ditengalikeun, asa ditempelkeun, asa diperhatikeun ku Allah. Allah hadiri, Allah nadiri, Allah syahidun alayya. Allah hadiri, Allah menghadiriku. Allah nadiri, Allah ningalikeun kana kaum. Allah syahidun alayya, Allah nyaksikeun kana kelakuan. Bahkan pihisat henteu sadetik akan kehidupan urang teh anu lolos tina perhatian Allah. Lamun kesadaran urang geus level kana eta, insyaallah urang mah kan kira urang ulahkeun keur ulin keur salat mah apa urang panjeukeun. Keur salat kan bisa ulahkeun keur ngobrol gitu. Jadi sanajan teh kitu. Mantap cek saya Nawawi Tanara cek saya Nawawi Tanara makrifat teh aya makrifat tina ilmu pelajari ilmuna melalui ilmu aqoid aya makrifat tina ilmu. Lamun orang belum punya kesempatan untuk memahami makrifat melalui ilmu tak melalui dengan insyaallah orang teh masih kan punya kesempatan untuk mengenal ilmu makrifat dengan melalui rasa.
Tadi tadi di kantor rekod titik-titik tertentu anu kurang eta latif-latif eta teh mi'raj urang, taraja urang pikeun nyampe kana hadratil kursi tadi. Ruh kudus urang kadang-kadang dina dunia Islam jarang ngadenge istilah ruh kudus. Kapihelan urang Kristen. Karena sebab eta ruh kursi teh ketika perjalanan ruh urang geus nyampe kana titik finish. Geus nyampe kana titik finish. Tadi ya alam mulki, malakut, jabarut geus nyampe kana alam kita. Perjalanan mi'raj Kanjeng Nabi teh geus nyampe kana alam eta. Sampai kana alam itu. Bahkan malaikat Jibril perjalananna nganturkeun Kanjeng Nabi nepi kana alam jabarut. Naon sebabna malaikat Jibril didamelna dina zaman eta dina alam eta. Sementara ruh manusia didamelna ku Allah di alam lahir. Wa nafakhtu fihi min ruh. Mantap tadi ya. Jelema eta lamun mulia, leuwih mulia tinabatan malaikat. Itu manusia. Tapi sabalikna eta jelema lamun jahat, leuwih jahat tina iblis. Manusia. Kata si iblis can pernah ngaku pangeran. Keur di surga, keur di Allah, teu pernah ngaku pangeran si iblis. Tapi jelema di dunia geus wani-wani ngaku pangeran. Si Firaun contohna, ana rabbukumul a'la, naudzubillah. Itulah. Jadi urang teh masih kena aya kesempatan, tiga tadi teh mencari melalui zikir, melalui ibadah supaya Allah merek setitik setetes rasa mahabbah kana hati urang biasa ma'rifat ka Allah, bisa menjalani kana kehadiran Allah, menjalani kana ikut campurna Allah kana urusan urang. Selalu Allah selalu ikut campur. Selalu diikut campurkan dan harus diikut campurkan supaya orang ketika menghadapi musibah, ketika menghadapi permasalahan, bahkan lamun tadi ya pengalaman hidup orang sapoe teh obat perkara dan kumaha hiji to'at, anu kadua maksiat, anu katilu nikmat, anu kaopat musibah. Terlepas lamun urang tertaat syukur kawin ketaatan urang teh atas dasar taufik di Allah. Lamun kulo urang keur maksiat istighfar kawin. Sebab tadi teh maksiat anu dilakukeun ku urang atas dasar karena urang can bisa nahan hawa nafsu masih kena diharapkan tobatna. Tapi lamun kelakuan maksiat anu dilakukeun berdasarkan takabur dua maksiat iblis. Selain menghormatkan Nabi Adam karena merasa dirinya lebih baik, lebih senior tina Nabi Adam. Nah, naon kula kudu ngahormat Adam tina tamu, ulang tina sur, kula cek iblis. Eta mah maksiat anu kitu teu bisa ditobatkan. Langsung si iblis diusir ku Allah. Tapi kebanyakan maksiat orang teh karena gara-gara orang teu bisa nahan hawa nafsu. Teu kuat nahan diri hawa nafsu, bisikan hawa nafsu. Kayak ulah wakana setan lah anu. Teu setan aing ngaganggu teu setan. Pokona nafsu ulang beurang. Aing muak teu setan teh. Ulah wakana setan beurang. Nafsu eta. Tak kayak begitu mah. Detik-detik nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu mulamah, mutmainnah, rodiyah, kamil, sofin, sertuna. Tah, kalau pada urang teh masih bergelut dina antara ammarah jeung lawamah. Ka perangan eta bela ammarah jeung lawamah. Ciri ammarah naon? Ciri ammarah teh hiji sombong. Anu kadua loba ngeluh. Anu katilu daek keneh ninggalkeun kewajiban ammarah. Daya kene ngalakukeun anu diharamkeun ku Allah. Tobatna dirinya laksanakeun syariat Allah. Laksanakeun perintah Allah. Tobat kana amal. Teh lamun geus bebas ya. Geus katobatan ku urang anu kawajiban geus katobatan. Terus ibadah-ibadah wajib anu geus katobatan ku urang geus kakodoan. Tinggal engke nincak setik nobatan ninggalkeun sunnah. Engke mah kadung ka urang. Kenapa? Sholat wajib, ibadah wajib, lakukan kabita, kayak amat cek batur teh, karena sholat Tuhan dan jalan aku, kayak amat sholat tahajud cek batur teh, kayak amat. Lamun geus katobatan, wajib anu dilalakorakeun urang, insyaallah tak bakal kebimbing tadi. Nah sebabna satu kebaikan akan menjuruskan ngajurun orang karena kebaikan anu lain. Sebaliknya
satu kebohongan, keburukan bakal ngajorong kurang karena keburukan. Sekali nggak bohong, dua kali nggak bohong, sekali nggak bohong itu ngarambat kebohongan dan lain. Teta bagian tina mana amalan-amalan yang dibaca kurang teta aneh gitu, artinya bisa dibaca ke siapapun senajan kita karena hiji kelompok cangan karena kaki gitu. Terus fa wa yatalaqqal ilma ladunya minal aliyil a'la. Jalma anu daek loba masalah ilahi. Cek musonik di dieu cek pengarang kitab Manbau Ushul Hikmah bakal nalima piwuruh ilmu laduni. Amat ilmu laduni. Laduni teh lain bisa mah itu buku lain. Ya kadang-kadang loba kena santri masih kena salah pemahaman tentang ilmu laduni. Aya anu ngijazahkeun ilmu laduni puasa 40 poe bisa ceramah bisa gitu. Kan hayang instan gitu. Ilmu laduni itu instan. Jadi ketika seseorang sudah bertadi teh tafakurna geus bagus, zikirna geus hade. Tadi teh Allah mere ilham kana hatena. Tanu tadi tengah kan haji masalah datang keur harapan kumaha solusina harapan masalah datang kana hatena. Itu ilmu jadi ilmu laduni teh lain ulah diartikeun bisa maca kitab buku-buku. Kalau loba masih pemahaman tadinya ilmu anu langsung ti Allah. Jadi ilmu teh aya ilmu bidayah, aya ilmu nihayah. Ilmu bidayah teh kurang kudu ge maca heula, kudu ngadenge heula. Ari ilmu nihayah mah eta mah Allah anu punya wewenang. Kadang-kadang kurang ketinggalan jelema sederhana, tukang kebo. Ibadah biasa-biasa, tapi keikhlasan anak bagus, pikiran anak cerdas, pemahaman anak tentang akidah keyakinan kuat. Maka ini ya di bab ieu Allah nyumputkeun para wali di dunia. Salah sahiji tokoh anu disumputkeun ka Allah teh wali. Teu di urang bahkan aya ungkapan la ya'rifal wali illa wali. Moal nyaho kana wali kecuali jelema anu geus nepi kana level wali. Biasa orang tidak bisa nyebut di anu wali, di anu tidak bisa. Nah sebabnya, lamun orang geus dinyawakeun kana wali, cenah ge bisik bisa ngaraksa. Bisa orang-orang itu bisik bisa ngajaga adat urang. Kalau jelema lamun geus sampai kadinya, masya Allah. Ya gitu kan. Beda jeung ulama jeung kiai, itu mah kan detail masyarakat. Ulama mah karena jelema berilmu, karena berkecimpung di bidang keilmuan agama disebutlah ulama, disebutlah kiai, disebutlah ustaz. Ulama can tentu kiai can tentu wali, ulama can tentu wali. Bahkan bisa jadi Allah ngangkat wali mah tina ya sampai bisa jadi tina tukang ojek, bisa jadi tina tukang ngomong. Karena orang-orang memang harus dipilih wali. Jadi dia orang kumaha artina bikin ulama jangan sepelekan ibadah sekalipun ibadah teh katinggalina kurang sederhana. Gitu ya. Jadi jangan banggakan ibadah sekalipun eta ibadah kurang dilakukan karena Allah. Nah sebabna kurang teu nyaho ibadah nu mana ibadah kurang anu diterima ku Allah. Tidak pinter-pinterna orang milih amal soleh teh sekecil apapun jangan sepelekan amal soleh. Mun jariah tanah salah perak 500 perak karena jauh koropak misalnya 500 perak bisa jadi itu lebih berharga tinimbang ratusan juta anu disumbangkeun Tuhan ka masjid orang dikata atau tempat ibadah. Jadi dia orang teh apa orang teh diberi terang ku Allah ibadah mana anu dilakukan kurang anu bakal ditampil ku Allah. Urang teh terang ibadah mana anu bakal nyait urang tina neraka, ibadah mana anu bakal masukkeun urang ka surga. Nah sebabna karena ibadah urang mah semata-mata ngagungkeun ngahargaan kana parentah Allah. Lain deuk digolangkeun kana surga, lamun digolangkeun kana surga ibadah urang eueuh moal nambung acan. Moal bandingkeun bae lah ibadah urang ka Allah jeung nikmat anu dibikeun ka urang bandingkeun bae jeung nikmat anu pernah dibikeun ku Allah kana urang jeung ibadah urang ka Allah. Jauh kan kasukuran nikmat anu dibikeun ku Allah kana urang. Jadi malah kali dia urang tadi teh bare jeung
ngopi ngobrol gitu setik-setik orang mengenal sanajan ngaji ngobrol gitu insya Allah keperluan orang kehidupan